Seperti Ah, itu. Nah, tapi mandinya ya, wah. Ada TV na gaming teu boga. Masih ene pegawai. Cicing keur masantren teh basa eta teh. Sapopoena gawe naon wae. Masantren di Bayi Sariwa, di Raja Desa ngadu. Panari Maya Sarigi di Raja Desa lin. Lain sama meh. Suan sabaraha kali masantrenna? Pan dua kali, sekali di Bayi Salin, sekali dua kali kena di Raja Desa. Atuh meureun elmuna geus luhur. Tonton CJTV, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Mantap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan Mang Saep. Kali ini CJTV akan wawancara dengan Mang Saep seputaran pengalaman Mang Saep waktu tinggal di Tangkolo. Bukan. Bayasari. Di pesantren. Ah, ini kawan, Mang Saep pernah masantren. Keur sabaraha tahun pesantren? 15. Anjir. 15 tahun bener ah. Bener, lahir tahun sabaraha di? 84. Ih, tanggalna? 25. Bulan? Januari. Hebat apalan. Boga kakak tuh? Boga. Santai lah tuh. Hari kere wawancara. Hari bancet. Udah bancet ah. Hari tapi di pesantren ngaji kitab naon ya? Sapinah. Ini kumaha cing? Kenal kudu jeung aang ah. Selama can bisa diajar kene ah. Paslon meureun hade paslon. Paslon dupi eta naon? Paslon. Eta na sawaleh. Paslon dupi ieu eta. Hiji paslon. Anjir, mantap. Sambil ngopi. Ah, ini Mang Aep lagi sambil ngopi. Ah, mobil-mobilan. Keur nempo naon dina TV atuh? Eta. Ayo nonton bola ah, kos bisa main bola. Kisah. Peran Nabi. Nah, di TV. Hah? Kisah naon? Kisah masuk makhluk astral. Eta kisah makhluk astral. Heuh, bener nyeureun di TV. CJTV tuh. Oh, bener. Oh, bener. Program heula TV na. Program ka asik mah urang eta minantu Mang Emo. Oh, kasih Firman. Heeh. Bisa aya deui kana. Ah, iya. Aduh, seperti aya. Itu. Nah, tapi mandinya ya, wah. Ada TV na gaming teu boga. Masih ene pegawai. Cicing keur masantren teh basa eta teh. Sapopoena gawe naon wae. Masantren di Bayi Sariwa, di Raja Desa ngadu. Panari Maya Sarigi di Raja Desa lin? Lain sama meh. Suan sabaraha kali masantrenna? Pan dua kali, sekali di Bayi Salin, sekali dua kali kena di Raja Desa. Atuh meureun elmuna geus luhur. Elmuna meureun can luhur ieu. Encan. Mun geus luhur kopehna geus sok jangkung. Luhur tuh si Upi. Atuh heueuh da eta mah di Kairo. Oh ya, kira mau ieu jeung si Upi ka Kairo mantap meureun bahasa Inggris nage can bisa nah. Kumaha cing bahasa Inggrisna meureun mun nanya ka batur kumaha? Apa hoda we can bisa kitu ah. Si Upi bisa we mah. What? Bahasa atuh pan itu pepatahan. What is your name? My name Saipudin. Ah. Mana eta bisa. Ya begitu. Masalah bae teu bisa masalah bah. Ngerti. Ana Ana uhibu uhibu ilaika. Ilaika. Abdi abdi bogoh bogoh ka anjeun. Anjeun. Tayang teuing. Pancet. Pancet. Oh, tuh mau motor grup kan. Nah, paling kayak si Gusti dah. Oh. Aduh, sahaja sahabat CJTV ini sengaja. Sepi-sepi amat ini. Iya, sepi-sepi amat. Si amat kita sepi-sepi teuing jengkol. Kalau barat aku di Sideki. Kenarahan deui. Gang senggol itu teh. Main Sok game. Main eta main game. Oh, main Game. game. FF. Anjir, anjir nyawa. Can bisa nu kitu ah. Oh, deh. Atuh mun ada HP lagi can aya. Lain lah tapi sekolah mah nginjem paehan wae ah. Ning, bareto pan sorangan pernah main PS jeung uing ieu. Di kios. Cuma pakai helm tinggal wae. Balap naon deh? GP. Itu bisa ben GP ah. Namun teu make helm bisa. Iya, tuh nu GP ge sok make helm. Eta nama terbener ya apa ya waduh. Dek, kapan masuk ilu dengdek? Mun ikut Eta mah geus biasa batur wah. Pan ilu dengdek mah. Batur geus ahlina, aing mah teu ahli eta mah lumayan ah. Ada motor GP di motor Ninja. Lah mahal eta motor Ninja GP wah miliarannya. Miliaran atuh nu kitu. Nah kebeli. Mah kebeli sih ngajual cijolang ge. Eta bisa ke pesantren ngaji Quran biasa. Pupujian. Palingan sorangan pupujianna bisaan. Tadi teu remaja masjid tuh. Patah ada mana di teu, ada teu. Teu remaja masjid. Oh, libur. Libur. Tuh, tuh libur. Di tadi remaja masjid dah. Assalam. Oh, deh. Assalam. Sorangan ge. Pan kiai andi jen. Oh. Ngebahas naon tadi? Tentang naon? Tentang salat. Oh. Dikatanya ada macam situ. Carekan F dikata remaja masjid teu. Kela kela. Teu remaja masjid. Kela kela daguan A. A, kela daguan A. Ilu ka Subang ah. Rek naha tuh? Nganterkeun gerobak sosis. Oh, sorang ilu dih. Ilu. Bener. Sajang teh ada mana? Heuh tuh. Mabok. Ah, mabok. Menyenak mobil kobak mabok. Apaan teh teu jaket-jaket acan jaban. Dahar daging sapi di dieu, di si Anom. Loba teuing. Unjuk goblok kieu. Oh, pusing. Di Kalimantan kebakaran gitu. Ah, ya oh. Iya aku ah. Hari GTP. Nah global. Padahal aja. Jika nama aya nu micen kuntung teh padua wae. Parurung kuntungna teh, rokona teh. Ulah tuh. Ulah kitu teh. Bahaya ah. Nah. Martabak tuh. Nah, F, martabak F. Boleh ngobrol. Aduh, panas. Mang Aep geus terkenal teh. Ya. Mang Aep geus terkenalnya. Geus aya tadi tadi eta eta pamajikan si Yoga nyahoan. Nyaho. Cek pamajikan si Yoga si Yoga teh saha cenah. Jiga Mang Adeng cenah. Eta Mang Adeng nya lho, nak di Bandung. Heeh. Belum cenah. Ieu teh kesrek lain. Kesrek teh bancet cenah. Ganti kan jadi desa euy, huntu euy. Naonna? Huntu ganti kan jadi desa. Huntu. Eta mah toge ganti. Ini nyele huntuna nyele. Heh? Masa kudu ku huntu mundin. Lain huntu biasa. Oh, wah. Aya jadi desa bogaun. Huntu mah eta nu paeh tadi ala piceunna. Disikat, di air gasi ah. Dibersihan. Di air gasi. Heeh, huntu teh dibersihan. Air gasi si naon? Air gasi. Teu nyaho ku di rumah sakit. Dibersihan, disikat. Tuh, orang rumah sakit. Gusti. Halo, ada Gusti. Air gasi naon gitu? Hayakeun F. Air gasi naon? Naon air gasi? Ek nambal huntu cenah kudu huntu nu ku huntu zaman nu paeh cenah ke disikat di air gasi, ari air gasi si naon? Mana teh bahasa nyahoan ah. Rumah sakit Jakarta nyahoan ah. Air gasi? Langsung bersih herang huntu teh. Disikat biasa kalau sikat huntu. Kunaon itu cairanna? Aya. Rinso meureun. Lain. Odol disikat kebersih terus herang. Geus herang tapel heula nu kotoran norekan bersihan. Urangna disuntik baal heula. Mun aya kulatan kumaha? Bersih. Dibersihan heula atuh di rumah sakitna ah. Kayak geus bersih pasangkeun. Make naon dengar teh? Kawat. Behel. Heuh atuh ari behel teh kawat. Jadi udah situ kasih kawat unggul. Kasih untuna nu bersihna. Ini cik nyele. Wah, eta hiji 2 3 mikir 2 5. 5. Heeh. Ari 5 sabaraha sabaraha? Atuh sahijina sabaraha? 100. Atuh 500.000 meureun. Berarti lamun 50 juta cokot 500 ribu sabaraha deui? 50 juta cokot 500.000 atau 40. 48.500.000. Ngul pakaiannya. Sok hade dialalin nu kitu ah. Untuk biasa. Tah isukan kurban. Obah untuk embe. Atuh bersih hubungan meureun. Ih atuh nu hareupna di alana. Acakan, hade mah tapelkeun we ku lem. Kayak moal kitu langsung esuk deui ah. Itu nu mantoto untuk biasa. Nu untuk biasa tilu. Ti meulina ti endi? Di desa. Meulina hiji sabaraha cenah? 300.000. Haro, atuh kali 5 1,5 juta meureun ah. Eta tilu. Tilu 500.000. Langsung bodas, langsung pakai kawan berarti ge. Dah. Sadar martabak heula. Panas. Moal atuh tiupan. Kayak urang Jakarta enak kedah we kieu. Ai tadi Jakarta wae nanti ge subuh. Encan subuh di Mekah we kieu. Atuh sok kunjung susul ke Jakarta. Jakarta encan. Ayeuna ye sok lamun ke Jakarta pasti datangna we subuh, berarti ge subuh. Encan wali besok naon ah. Ayo masa ke Jakarta ayo datang jam 3 ah. Masa ka kanari ka kanari ya, masa ngajakan ini uing. Mangkatna jam sabaraha? Jam 2 beurang. Ah, jam 2 beurang asar. Asar jam 4. Sasar. Mobil apa? Mobil si Oji, mau muatan heula sama Ojina. Sorangan utah teu? Teu, mau uing mah tawa. Masih baos utah. Lindingkeun atuh di gendar. Halo, mau bukurna ingat. Sadahar tah. Mau bawa payung ke kana potong pusing. Ning. Oh deui cek mau tadi dihempikan didiukan karena potong. Halo warga YKS, saya sedang syuting.